Apa? Iya mah hurung. Hurung. Meren caang hurung. Bisa ngomong emang. So, sadar tuh. Hayang dahar. Neng, neng dia, neng. Puntanya Abi mah geus gaduh ka Bogo. Eh, si Aita ka Bogo Abi. Kata teh ge Abi nyarita. Abi teh yang pendek pisan sareng Arul. Oi, bagak gitu. Nyebut-nyebut. Hei. Sama mana? Ya, diku mun dikunya. Assalamualaikum semuanya. Jangan lupa like, comment and subscribe channelnya Mara FM. Waduren di Ramayana. Atur nuhun kasadayana. Tanya Abi mah geus gaduh ka Bogo. Wah, atuh geus boga ka Bogo mah saingana hiji ka Bogona. Beda jeung jeung. Mah saingana. Dieu Neng, da bisaan. Kurang kasep kumaha tuh ogut. Puntennya Abi bocah setia. Kita daripada kahujanan mending ke milu nongkrong di dieu. Angirik nongkrongnya. Mohon mangga ka dieu we. Mohon teh ka dieu we. Dilahun kok. Dieu we. Si Neng. Akna ka Arul teh Abi teh nunjuk milarian Arul. Arul mananya, Neng? Eta nu orang Tasik. Oh, anu artis YouTube teh. Nya panginten Abi mah teu terang. Aya fotona teh, Neng? Cobi ningal bilih lepat. Iya fotona. Mana eta? Cing ningali mana? Oh, iya mah nu di Tasik teh nya. Undang pemerah teh aya nya. Emang eta Neng bade esahana Arul, Neng? Si Aita ka Bogo Abi. Kata teh ge Abi nyarita, Abi teh yang pendek pisan sareng Arul. Wah, udah dari kanan si Neng ngobogohan. Mending jeung ogut. Ogut bagaul ya. Ogut mah loba barudakna daripada si Arul keprokan di lampu merah. Iya. Itu yang ngomongnya sama badut ya, Leng. Oh, kan sok jeung badut. Eta. Ih, lain Arul eta, ka Bogo Abi mah sok ngamen ngumpul tara kekeprok. Oh, nu eta. Kewek daguan di dia Neng tungguan. Kedeng deki ka dieu si eta mah. Pasti bakal ka dieu. Pasti bakal ka dieu nya. Ka dieu, emang iya skena nana? Oh, jelas. Di dieu Arul mah. Nyatu ngiring tuh di dieu lah.
sampaikan ke Aro datang. Di dia wae heran neng. Daripada kehujanan. Di dia daripada kehujanan. Aya awewe ieu hiji urang geus siun. Aina geus 100 perak. Tah ngaledek. Nah, udah keuleutik teh geus sate bener ya hidup. Ulun nya. Kumaha sih? Kadia-kadia tong lobang ngomong, tik. Kumaha? Ya ya kerek mamang kerek pusing ya. Beuk ni jauh. Mana mah eueuh duit mah balik deui we. Ulah, urang mah teh apa? Eh dilawan mah. Ayo, naon itu? Pani, bang, bang tuan. Ih. Awak kowe badag tuh ani. Eta gini, hayo ka ngarumpi geuwat. Tonyok angin na geura. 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 Heuh, hayo mane wani teu? Awak kowe gede. Mane pan. Barong jeung ngan. Goblok. Geuat, geuat. Eueuh, daun dikeun. Daun dikeun. Aya aya ge ali atuh bade. Jam tangan arek. Ah, telaku, telaku. Telaku botol gitu. Duit. Ieu abi ati Arab ieu. Telaku nu kitu ka. Jam poe kitu ti Arab. Burung hadiah tina ciki atau ya, orang ya apa? Iya mah hurung. Hurung. Meureun caang hurung. Bisa ngomong, bisa ngomong emang. So, sadaki. Hayang dahar. Hurung. Pak Alek. Alek bos, Alek bos. Itu ah. Ya, kumaha? Sok. Itu ah, itu Alek bos. Dia mah sugan teh manami bade jam ti Arab gitu. Siksa bos. Dikene kene. Tah, Doni bae. Naon? Sok ah. Kumaha? Kumaha ieu? Kita kerek-kerek naraon ya teh. Bade kami ayu. Aya acara naon? Ya bade. Nah. Bade kami ayu. Wah, bohong eta mah. Oh, anu sok ditangan ku indungna wae nya. Ieu nu mah kaburna berarti. Sana wah, ieu nya mah kaburna wah. Sana sih. Iya, iya. Telepon baru dak, telepon lah. Telepon heuh bener. Telepon, telepon. Kan urang disalahkeun ya. Lain. Bapakna ka base camp nya. Heeh. Wah, bener. Kumaha? Sanes abi. Saha tuh, kan tadi ayah kak Ayu. Tuh kan. Apa di ayah kabogona ya? Di ayah kabogona? Ayah? Iya. Oh, kabogona? Iya. Tadi ya? Tadi lah kedap? Ya, sir. Kabogona? Tetap di dia. Pas tajep loh. Iya, kabogona. Oh, iya kabogona. Kabogona? Wah, kumaha tuh nih. Telepon baru dah? Telepon bener, eh. Wah, pernah tinggalin, eh. Puas. Kumaha tuh. Sikat TDP lah. Kurang dua, itu apa kan? Kumaha? Kumaha itu? Duh kenapa? Ayo tau ini sih emang kena gempat ya. Seru banget. Kuat. Padahal apa? Ya apa awak badan lu tuh. Balik kepala tuh. Bisa. Ceban, ceban. Uwe. Kucing ya uwe. Balik deh ya tuh teman yang ngalewa. Kepala tuh tadi. Ya jangan sah. Hah? Jangan sah. Ya jangan sah. Ya jangan sah. Jangan bapak orang. Oh bener. Oh bener. Ini kan gimana? Ya gimana? Oh, kumaha urang mah deket ka imah, mana mah jauh balik. Baan ke truk. So, wanita. Wanita. Assalamualaikum, Bu Haji. Mana eueuh? Ka eueuh ka Mekah. Iya. Da penting atuh. Teh sarane. Ah, ieu mah aya niat ngagawekeun mana. Heeh. Kumaha tuh? Wanita mana? Henteu.
Ah, si karunya tuh abis teh hadir teh demi si cinta. Mm-hmm. Banyak dipalak. Atuh santuna nah abis penyebut punten. Teh kaciri lah sudah. Kaciri, da poek di dia teh. Nyebut kan teh kaciri, emangnya orang tuh. Jika tuhul. Tuyul, tuyul gunung. Ada masalah cinta mah geus urang sarua nyari hate. Heeh. Menengkeun keneu bae. Oh, si namanya cari cinta sejati mah. Bisi urang ke apa tahun bermarehna? Oh, karma akhir. Kumaha? Bisa ditarik balik, baik lah. Baik nggak? Baik lah. Tahun yang nanti target musim yang kalem. Jika balik kan. Aku rada udah iya. Tetap apa, poek? Balik kan ya? Jom, jom, balik, balik, balik lah. Darurat nopona, darwab. Balik, balik. Balik. Tuh lah, pulang tuh. Ya, tinjau, tinjau. Halo brother, sister, come on, let's go. Jangan lupa like, subrek. Comment and share. Ting tong ting tong ting tong. Kirim, kirim. Kirim ke. Tak apa. Kirimkeun pokona mah share nya. Dadah. Tunggu episode yang akan datang. Ya.